Jangan lupa kepada bapak ibu yang punya anak yang mau pesantren, jangan ragu pesantrenin di Pondok Pesantren Al Ihsan Windu Janten. Sudah banyak contohnya, alhamdulillah. Mudah-mudahan jadi penerus perjuangan dakwah Rasulullah SAW, menjadi warasatul anbiya, menjadi pewaris ilmunya Nabi, menjadi alim ulama, menjadi para kiai, para ustadz. Alhamdulillah, alumni Al Ihsan sudah tersebar di mana-mana. Tidak sedikit juga yang sudah punya pondok pesantren, punya majelis, punya madrasah dan lain sebagainya. Alhamdulillah, barokah. Di Al Ihsan juga ada aliyahnya. Jangan khawatir, jangan takut enggak dapat ijazah umum, ada aliyahnya. Alirannya gimana? Alirannya Ahlussunnah wal Jamaah, lurus, enggak ke kanan, enggak ke kiri, ada di tengah. Sirotol mustaqim. Kalau kata Pak Camat, itu jenggotnya jenggot apa? Jenggot aswaja. Ini jenggot saya panjang nih, jenggot belum dicukur. Diumumkan juga nanti setelah acara beres, nanti ya setelah beres semua ditutup doa oleh Habib, panitia keluarga besar Pondok Pesantren Al Ihsan telah menyediakan ala kadarnya. Ahlan wa sahlan ahlan wa sahlan Nabi Muhammad. Ahlan wa sahlan bin Nabi. Ahlan wa sahlan bin Nabi. Ahlan wa sahlan bin Nabi. Khairil anamil arabi. Khairil anamil arabi. Sallu ala hadha nabi. Al-Hashimil Muqalibi. Sallu ala hadha nabi. Al-Hashimil Muqalibi. أعزكي الناس بي من وصفه في الكتب. من وصفه في الكتب. أهلا وسهلا. Alhamdulillah, guru kita telah hadir di tengah-tengah kita, yang insya Allah akan memberikan tausiahnya kepada kita, memberikan hikmah-hikmah maulid, dan juga haul sesepuh kita, sesepuh Pondok Pesantren Al Ihsan. Mari kita persilahkan kepada guru kita, mohon karena Allahnya, mohon keikhlasannya untuk memberikan mutiara-mutiara hikmah, memberikan dakwahnya kepada kami, agar kami bisa mengikuti jalan yang telah dicontohkan oleh Rasulullah SAW. Kepada ad-da'i ilallah wal mujahid fi sabilillah wa fi sabili rasulih, Al-Habib Al-Mukarram Habib Ahmad bin Abdullah Al-Kaf dari Jatiwangi, kami persilahkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia panjang umur, sehat walafiat, barakah dunia akhirat. Mugia digabulkeun segala hajat-hajatna, dilancarkeun rezekina, dilunaskeun hutang-hutangna. Loba hutang tararik ya ibu-ibuna, masya Allah. Seueur hutang ibu, alhamdulillah, mudah-mudahan berkat bulan maulid hutang lunas, lunas sadayana. Mudah-mudahan nu teu acan gaduh jodoh digampilkeun jodohna. Teu nanaon nini-nini ge ngilu amin jeung incuna. Nutos gaduh jodoh mugia ditambihan. Ibu-ibu mah cari cing. Amin ta'alim bu.
dipayun amin. Ngomong golongan dia mah amin sadaya ya. Abdi ge amin. Dipengker alim, alim tak amin. Nah iya, mata salah paham suami istri tuh ya seperti ini Bapak. Ya, seperti ini. Doanya belum beres, geus baper ti heula. Nutos gaduh jodoh mugia ditambihan bahagia. Nah, tadi alim, ayeuna amin. Nya Habib sih cenah. Sangkina meureun ditambihan jodohna meureun. Ditambihan sakinah mawadah warahmahna, ditambihan bahagiana, ditambihan saleh sareng salehahna. Mugia husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Hamdan nastajlibu bihi ridha wa nastadbi'u bihi su'al ghadha. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul murtada. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim wa barik wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Bu kapireng tes sora pamegetna wae ibu-ibuna tadi nuju mireng nami Kanjeng Nabi ngaciciri cing wae kunaon. Muncek bahasa Jatiwangi nama ngajeredog wae kunaon. Terang ngajedog terang. Sami di dia ge sami. Oh sami, bilih teh benten. Kunaon ibu cari cing wae? Hah? Tidak mengerti, tidak tahu apa belum bisa baper sama Kanjeng Nabi. Hah? Ini jadikan momentum Maulid Nabi ya. Sekarang ini saat ini mungkin yang tahun-tahun sebelumnya kita sering hadir tapi perasaan ini belum kita bisa bawa sama Nabi. Padahal para wanita itu soal perasaan nomor satu dibandingkan para laki-laki, betul? Betul. Anu boga perasaan teh lalaki tak awewe. Hanya awewe, lalaki mah teu boga perasaan. Heeh. Laras Pak? Makanya sungguh mudahnya ketika seorang wanita membawa perasaan itu kepada Nabi Muhammad, dia akan lebih cepat untuk bisa mencintai Sayyidina Muhammad. Awewe mah baperna beda deui ka duit, emas, pokoknya sesuatu nu eueuh manfaat cepet ya. Oleh karena itu ibu tolonglah ya, ketika kita tahu seorang wanita itu berperasa lebih daripada laki-laki, tolong perasaan itu jangan disia-siakan. Arahkan Maulid Nabi Muhammad SAW tahun sekarang, momentum perasaan ini dibawa kepada beliau Sayyiduna Muhammad SAW. Oleh karena itu ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah, ya kalau kita lihat laki-laki dan wanita, perasaannya itu lebih hebat wanita dibanding laki-laki. Contoh ibu ayeuna naik motor duaan jeung pak salakina sama suaminya. Ketika naik motor cek si ibu teh Pak mending jalan ke kiri bae, cek bapak henteu aing mah ka kanan hayangna. Cek awewe teh cek pamajikanna cek istrina nyanggeus dan nurut ka salaki, leres nurutkeun. Kakarek sakilo bana kempes. Kumaha tah omelan para wanita. Geus pasti
perasaan. Langsung nyetrum. Panjang, lelaki mah gampang, kempesnya enggeus ka bengkel. Ka tambal ban, teu loba mikir. Tapi awewe bari jeung ngeplak si bapak teh kumaha? Coba cek urang ge ulah lewat dieu, lewat ditu. Tadi mah teu kempes. Geus panjang eta diungkitna sampai 3 bulan dah. Heuda perasaan. Mau nggak mau para laki harus mengakui. Makanya para laki-laki itu harus bisa menjaga perasaan wanita. Setuju, Bu? Oh, tambah gede irungna. Pukuk itu kahayang teh, Beb. Sampai Nabi Muhammad pun lihat, saking taunya perasaan wanita, Nabi Muhammad sangat menjaga. Sangat menjaga. Kalau kita lihat satu saja ayat Allah Subhanahu wa taala ketika berfirman dalam Al-Qur'an, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana." Lihat, perhatikan ayat ini. Allah menghukumi, Allah menentukan bahwasannya tidak boleh menyembah Tuhan selain kepada Gusti Allah. Tidak boleh, hanya Allah. Dan berbuat bakti kepada kedua orang tua. Kedua orang tua berarti saha ieu? Ibu sareng ibu jeung ibu sama bapaknya. Lihat Allah ketika mengatakan ibu dan bapaknya. Apakah Allah mengatakan di situ 3 kali ibu 1 bapak? Tidak. Yang mengolah ini siapa? Nabi Muhammad. Saking cerdasnya Rasulullah, ayat ini ketika diperintahkan keduanya, kedua orang tuanya, laki-laki dan wanitanya, ibu dan bapaknya harus berbuat baik setiap para anak-anaknya. Di situ Rasulullah mengatakan, melihat perasaan seorang wanita, mengatakan ummuka thumma abuka. Pernah dengar hadis ini? Betul? Indung terus bapak. Naon maksudna? Cek rerencangan abdi mah maksudna teh bapak teh kudu kawin 3 kali. Lah. Heunya beda, eta mah beda tafsiran kahayang maneh cek aing teh. Maksudnya di sini apa? Saking cerdasnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mengetahui perasaan wanita. Ibu, summa bapak. Coba kalau seandainya dibalik, bapak, terus ibu. Bagaimana perasaan ibu? Nyeri hati. Kunaon sinya? Kunaon? Urang nu ngalahirkeun, nu ngajuru teh urang cenah. Nyusuan, peting-peting hudang, mun gerding urang digendong, leres, dicuciin bajunya, diombehan, segala macam, kurang ku indung. Kunaon bapak 3 kali indung hiji, nyeri hati itu, Bu. Nyeri hati. Pasti ngomel si ibu-ibu. Beri jeung ngomong, oh Nabi Muhammad mah teu adil tuh. Tapi lihat cerdasnya Nabi Muhammad, adilnya Sayyidina Muhammad, mengetahui perasaan para wanita. Sampai mengatakan ibu. Apa bapaknya kesirihan? Entunya Pak. Ente santai bae. Kenapa? Karena memang lelaki mah teu boga perasaan. Beda perasaannya, berbeda dengan wanita. Makanya ada suami istri ini pelengkap. Laki-laki mah mengandalkan pikirannya, IQ-nya. Ya, kalau perempuan IQ-nya separo, nu melengkapi laki-laki. Perasaan laki-laki separo, yang melengkapinya perempuan. Saling melengkapi, hadirin. Saling melengkapi. Itulah perasaan para wanita. Makanya saya bilang sungguh indahnya ketika perasaan itu dibawa kepada Rasulullah. Ketika perasaan itu dibawa ke Rasulullah, sedikit-dikit bagaimana sih Beb yang baper sama Nabi? Gampang. Yang baper sama Nabi itu enggak melihat dan tidak mendengar nama Kanjeng Nabi kecuali hatinya akan tersentuh dan tersentuh. Pasti otomatis pikirannya, orang yang baper sama Kanjeng Nabi, dia tidak akan meninggalkan sunnah Nabi Muhammad. Setiap langkahnya, langkah urang sapopoe teh, langkah nu wajib be nu urang bakal dilakonan, punten. Bapak sareng ibu ayeuna ti dieu bakal aruih moal eta rek ngajeredog di dieu. Ada ngajeredog di dieu tek balik. Itu kamu yang di sana itu bagian qosidah ya. Apa santri? Hadroh. Mau pada pulang apa mau pada tidur di sini? Mau tidur di sini. Wah. Ya semua juga bakal mau pulang. Ayeuna nya ropot sendal ya.
Kira-kira baralik maka sendal moal, geus beb dipicen be sendal moal lain. Pasti diangge. Ayeuna ngangge sendal kinten-kinten tadi we nuju nyopot sendal, kira-kira inget teu nyopot sendalna atas dasar sunnah Rasul atau lupa? Jujur semua yang di sini. Jujur semua yang di sini angkat tangan. Yang ingat tadi waktu nyopot sendal pakai keifiyahnya sunnahnya Rasul. Angkat tangan. 1, 2, 3. Waktu nyopot sendal nih ingat sama Nabi. Jujur aja nggak apa-apa. Angkat tangan, angkat tangan. Kayak diberek ku panitia duit 25 ribuan. 4 orang. Segini banyaknya. Bukan bapak sama ibu tidak tahu teori tentang sunnah Rasul. Saya yakin semua tahu. Beb angan-ange manusia teh mahalul khoto wa nisyan bari jeung dalil pisan salah ge. Aya nu kitu? Aya. Ya aya di jelema poho masa sakali lain unggal poe unggal menit poho eta mah lain poho. Memang jauh jeung Kanjeng. Memang teu bisa baper ka Kanjeng. Teu bisa baper ka Kanjeng Nabi. Sok ayeuna mulai ayeuna ya. Ya, nggak usah sunnah tambahan dulu kan ada sunnah tambahan qobliyah, ba'diyah, duha. Sok saha nu tadi salat duha nya saeutik. Heeh. Nu sapopoe bakal ku urang dilakonan, nggak dari ulamanya, nggak dari habaibnya, nggak dari kiainya, nggak dari pejabatnya, semuanya, nggak dari santri dan santriwatinya, nggak dari ibu dan bapaknya, semuanya. Ketika mereka semua serentak selalu berkoneksi, setiap langkah itu adalah langkah kewajiban, selalu diiringi dengan sunnah Rasul, insya Allah kebahagiaan bukan untuk diri kita dan keluarga kita, tapi insya Allah untuk seluruh negara Indonesia. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kenapa Indonesia bisa kos ieu maksudna paribahasa ieu pabelit itu pabelit, karena jauh ke sunnah Nabi. Sebab sehari-hari aja, jangan jauh-jauh minum. Tadi siapa yang minum? Hah? Ya semua yang minum. Kadang-kadang minum masih inget ke kanan tak kiri heula nginum. Teori mah heueuh kanan, tapi kadang-kadang mun muka aqua ya muka botol ya. Tangan kanan muka. Geus dibuka teh nginumna make tangan loba nu kitu. Seueur teu? Nya ieu kan daek-daek urang bakal nginum satu kewajiban lah paribahasana hayang nginum. Masuk tadi yang masuk WC kamar mandi, toilet. Masih inget nggak keluar sama masuk kiri kanan dulu? Ada poho. Ai teori mah geus jauh teori ge apal budak leutik anak aing ge apal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi ayo bawa perasaan itu Bu ya. Selalu koneksikan dengan Rasulullah dan selalu ingat sama Nabi Muhammad. Dan ketika mendengar nama Muhammad otomatis aduh, di Kanjeng Nabi euy. Kanjeng Nabi euy. Sama kayak ibu juga kalau seneng sama seseorang. Ya, seneng sama fulan. Misal contoh si Otong, misalkan ayo Otong. Otong bogoh kasih Titin misalkan aya Titin. Eta nu arana di pikiran si Otong jeung di pikiran Ibu Titin, di mana aya mireng nami Otong pasti sangkina Otong kabogohna. Itu perasaan. Nah ini maulid sekarang harus seperti itu. Itulah kunci kesuksesan seorang hamba Allah Subhanahu taala. Siap mau bawa perasaan itu? Siap? Siap ya Rasulullah. Ayo sama-sama. Salamun ya Rafi. Bari jeung bawa perasaan itu membayangkan wajah Nabi Muhammad. Adfatayaji alamin ya uhailal jud wal ya uhailal jud wal mawa perasaan teh bari jeung qasidahan di imah 1 menit 2 menit bakal rasa timbul cinta kepada Nabi Muhammad. Ieu mah henteu bari jeung ngadengekeun lagu dangdutan nya kumarek perasaannya Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah
wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la haula wa la quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ma'asyiral habaibul kiram, mu'azzatul kurama, para kiai, para kesepuhan, para alim ulama nuku pribados dipihormat, anu hapunten namina teu disebatkeun hiji-hiji, para alim ulama na, para kiai na, para kesepuhana, da memang teu arapal saha namina-mina, jangan salahkan diriku, tidak ada tertulis di sini ya. Jadi teu disebutkeun hapunten. Kan tetapi tidak mengurangi rasa takdim dan hormat pribados ka anjeun-anjeunna, mugia sing ari istiqomah para alim ulamana, sing ari kelas, sing bagja dunia akhirat, sing dipasihan panjang yuswa fi taatillah, dipasihan rizki hissiyah wal ma'nawiyah, zahiran wa batinan fi afiatin wa salamatin birahmatika ya arhamar rahimin. Dan juga tidak lupa kepada aparatur pemerintahan dari pihak sipil maupun militer yang hadir di tempat ini maupun yang tidak hadir, kita doakan di seluruh Indonesia. Mudah-mudahan Indonesia aman, Indonesia damai, Indonesia sejahtera, Indonesia barakah. Dan mudah-mudahan aparatur pemerintahnya semuanya dari pihak yang paling bawah sampai pihak paling atas, mudah-mudahan Allah mudahkan mereka-mereka untuk bisa mengemban amanat anu bisa ngabagjakeun masyarakat rakyat Indonesia dan bisa menjaga NKRI yang tercinta ini. Amin ya rabbal alamin. Dan juga tidak lupa yang saya hormati, saya muliakan daripada seluruh para panitia acara peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW sekaligus hauliyah daripada sesepuh pondok pesantren Al-Ihsan, semuanya dari pengasuhnya khususnya Bapak Kiai Mansur, Bapak Kiai Haji Mansur sah? Oh Masya Allah, Bapak Kiai Haji Mansur beserta keluarga besarnya, istrinya dan anak-anaknya semua, santri dan santriwatinya semuanya, jamaahnya yang hadir semua, yang sudah berpartisipasi, mudah-mudahan dalam acara bahagia ini Allah bahagiakan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan ini menjadikan perantara kebaikan untuk keluarga besar Pondok Pesantren Al-Ihsan, perantara kebaikan untuk bisa perantara kekabulan hajat-hajat. Hajatid dunya bil maisarah, semua hajat dunia dimudahkan oleh Allah. Wa hajatal akhirah bil maghfirah wa murafaqatal habib sallallahu alaihi wasallam, dan hajat akhirat kenging ampunan ti Gusti Allah sareng dikumpulkan sareng baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ada dua tema pada pagi hari ini, acara peringatan Maulid dan acara hauliyah. Saya akan sesingkat-singkatnya. Pertama, acara hauliyah. Acara hauliyah teh naon? Acara haul tahunan untuk doa bersama. Acara hauliyahna bid'ah, mulutna bid'ah, dua-duana bid'ah, tapi urang mah hidup bid'ah, geus kitu bae. Tapi bid'ahna anu hasanah. Kalau ada yang ngomong misalkan, oh wah di zaman Nabi na acara haul kajen teuing preketek kumaha aing. Misalkan mulut eueuh di zaman Nabi kajen teuing kumaha aing preketek. Percuma rek ngadebat dulal dalil. Geus moal karah bisa kembali mereka pun hese kecuali hidayah dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngomong bae kieu, acara hauliyah jeung acara maulid bejakeun taroskeun ka anjeunna. Yeuh tanyakeun, tahu halal tah haram gitu bae geus. Mun urang cih kumaha urusanna ya tahu jeung haul jeung mulut. Nya geus ditangah jawab mereka itu haula yang mengatakan bid'ah sampai datang nyerocos sungutna monyong heuh. Caroskeun tahu halal tah haram gitu bae. Lamun anjeun ngomong halal naon maksudna, nya geus jawab bae. Mun manehna ngomong halal taroskeun deui, tempe halal tah haram. Ya enak nanya ka jamaah, tahu halal tah haram? Tempe, kangkung, kol, genjer, cambah, sambal kacang, diulek dihijikeun jadi naon? Karedok, ulek, gado-gado. Gado-gado ulek jeung karedokna halal tah haram? Lamun tempena halal
tahuna halal, genjerna halal, kolna halal, kecambahna halal, sambal kacangna halal, dihijikeun cuman beda nama, berpindah nama setelah dijadikan satu namanya gado. Gado-gado nah halal tah haram nya halal, lamun gado-gado ngomong haram berarti siap belegug. Geus puguh jeroana halal. Sarua muludan jeung hol ge kawas kitu goblok gitu. Heeh. Acara muludan jeung hol eusina naon? Sedekah halal. Silaturahmi wajib. Naon deui? Sholawatan sae. Hadorohan bener alus. Tahlilan maca tahlil masa ngomong haram? Naon deui? Sedekah. Leres. Nya teh pembagi teh kumaha? Aing amplop nya sarua. Insyaallah. Kabeh halal, ayeuna tahlilna halal. Ngomong la nyarios la ilaha illallah dzikirna halal. Subhanallahna halal, sholawatna halal, sedekahna halal, silaturahmina halal. Masya Allah. Doa bersamana halal. Dijadikan hiji arana naon? Maulid bisa, tahlil bisa, haulan bisa. Ngomong haram berarti belegung. Geus teu kudu mawa dalil. Setuju? Nah, acara haulan ini sangat penting hadirin. Pentingnya untuk apa? Memang kalau dijelaskan masalah pembahasan doa, pembahasan pahala, ini akan panjang lebar. Intinya kepentingannya ini kembalinya sebenarnya bukan untuk mereka yang sudah meninggal dunia. Apalagi yang kita haulin ini orang tua atau haulin sesepuh. Yang dihaulin ini biasanya orang-orang yang soleh. Manfaatnya butuhnya untuk kita. Untuk apa? Ketika kita kalau sudah mati. Maksudnya kumaha? Kieu. Contoh kieu. Punten. Bapak sareng ibu munggah haji. Berangkat, belum pernah ke Mekah sebelumnya. Berangkat ke sana sama rombongan berangkatnya. Nyampe di airport Jeddah, subhanallah pisah. Nggak tahu gimana ceritanya, ujug-ujug urang sorangan teh jelema awam, jelema teu nyaho, jelema bodoh, jelema teu ngarti. Ketika di Jeddah, bus rombongan geus mangkat, urang sorangan bae, eueuh nu kenal kira-kira ceurik henteu? Jujur-jujuran bae, paspor dibawa ku itu. Ayo rek ngomong naon? Aya nu ngajak ngomong bahasa Arab, "Fin ente, minen ente? Fin majmu'atak?" Ha ho. Ayo cerik teu Bu? Komo ibu-ibu nu boga perasaan cerik teu? Cerik bapak aing hayang wih. Betul? Mewek lalaki ge mewek. Da can kenal eueuh nu nyaho, komo kakarek pisan ka ditu. Leres? Butuh mana yang mau menolong saya? Kok ditu ka dieu teu katimu. Katimu nangke mun geus erek baralik katimu di airport. Lah, teu jadi hajina. Nya ceurik era ongkoh tersiksa batinku. Betul? Nah, itu yang pertama, ceurik. Nu kadua, sarua gitu, ditinggalkeun busna. Ya Allah, aing kumaha ye? Kakarek 5 menit, ujug-ujug aya jalma datang. Mana tetangga aing di dieu. Geus lami gawe di dieu, nyatos lami ibu ebah. Cenah ebah. Bungan teu Bu? Asa boga dulur. Ditulungan moalnya pasti ditulungan. Dipeluk, ayo. Ke dijajabkeun mana jamaahna? Aya naon nama travelna diteleponkeun da anjeunna geus pinter nu di dinyana. Bungan teu? Bunga asa salamet teu? Salamet. Sarua hol ge kitu. Ya sesepuh orang-orang soleh blek maut ke alam barzah, alam kubur. Oge geus nyaho alam kubur. Teu nyaho kawas kumaha? Bener. Ketika melek, alah cina eueuh nu kenal saha ieu? Pokna teh aya kiai nu diholan ku urang datang. Ya Allah, ieu bapak kiai nu ku urang kamari urang hadir holna ieu. Kenal ka Pak Kiai? Nya kenal. Heuh aing kenal ka maneh, mana sok ngiriman Fatihah ka urang. Bungan teh di jero kubur. Bungan teh kirim Fatihah ke Syekh Abdul Qadir Jailani, kirim Fatihah ke Sunan Gunung Jati, kirim Fatihah ke Habaib Fal Faqihil Muqaddam Al Habib Abdullah Al Haddad, Al Habib Umar bin Abdurrahman Al Atos. Unggal poe mun aya holna di mana Al Habib Abu Bakar, Habib Ali Habsyi hadir. Fungsinya untuk apa? Ketika kita mati sendirian di alam kubur, mereka orang-orang soleh yang telah berangkat duluan ke akhirat, mereka akan menyambut kita. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
Kajen teuing nu ngomong bid'ah mah moal disambut. Keun sina marewek di ditu heuh. Keun bae. Heunya saha da urang mah butuh pertolongan. Saha si urang? Urang mah teu boga amal, urang butuh pertolongan haula mereka ini. Nah, ini manfaatnya hauliyah dan ini salah satu bakti juga. Baktinya seorang murid ke kiainya, seorang bakti seorang tua anak kepada kedua orang tuanya, kepada kakek-kakeknya. Jadi itu manfaat haul. Dan ingat ketika ingat haul, ingat kita ini butuh syafaat mereka. Ketika ingat haul, kita ini ingat bahwasanya hidup di dunia ini hanya sementara. Kun fid dunya ka'annaka gharib aw abirus sabil. Dari hadis ini aja udah harus ngerti. Pemikiran kita harus luas, jangan sempit. Lamun sempit akhirnya bid'ah bae nu aya. Eta biasana nu ngomong bid'ah otakna geus pacampur deket jeung bujur biasana. Gemes aing mah. Masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nya intina itu ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah. Mereka akan bangga dan mengenal kita ketika kita meninggal, berpindah dari alam dunia menuju alam akhirat, kita akan disambut oleh mereka. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu yang pertama. Yang kedua, Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Siapa sih yang tidak mengenal Rasulullah? Siapa sih yang tidak ingin kumpul sama Rasulullah? Siapa sih yang tidak ingin dicintai sama Nabi Muhammad? Alhamdulillah, khususnya di bumi kita Indonesia, bumi ahli sunnah wal jamaah, mereka adalah orang-orang yang terlihat ekspresi mereka secara zahir, batin masing-masingnya. Secara zahir mereka mengekspresikan mereka cinta sama Rasulullah. Mereka gembira sama Rasulullah ketika datang lahirnya Sayyiduna Muhammad SAW. Berharap kita bisa dikumpulkan bersama Nabi Muhammad SAW. Sebagaimana kita sering dengar hadis al-mar'u yuhsaru ma'aman ahab. Kita berharap kita tidak punya apa-apa. Amal kita sedikit. Wa kasbuna kullu zalal. Lakin lana fikal amal. Tapi kita punya daripada angan-angan. Angan-angannya apa? Untuk bisa berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah ekspresi ini akan menggiring kita untuk bisa kumpul kelak bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya robbal alamin. Sedikit saja karena jam sudah menunjukkan jam 11:30, jadi saya akan singkat sesingkat-singkatnya. Di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada beberapa golongan. Aya golongan nu mimiti ya. Kumpul jeung Nabi, diuk jeung Nabi. Heeh, timulai leutik jeung Nabi. Timulai Nabi leutik. Timulai Nabi alit. Lahirnya Nabi dia tahu. Hebatnya yang namanya Muhammad dia tahu. Jujurnya yang namanya Muhammad dia tahu. Kumpul selama 40 tahun. Selama 40 tahun. Di kota Mekah. Mereka menghargai, mereka mencintai, mereka senang. Bahkan ketika mereka mau keluar kota, ya, mau dagang, orang-orang kafir Mekah ini, orang-orang Quraisy dulu, sebelum dinyatakan kafir, masih orang-orang Quraisy sebelum Nabi Muhammad diutus menjadi nabi, mereka masih menyembah berhala. Nabi Muhammad sebelum diutus menjadi nabi, kalau mereka mau keluar kota, barang-barang berharganya dititipkan kepada siapa? Muhammad. Geus aing mah teu percaya ka pamajikan mah, percuma sok nilep cenah permajikan. Jadi nilep teh di zaman baheulana geus aya. Di zaman Abu Jahal teh geus aya. Embung cenah, mending nitipna ka Muhammad bae. Kunaon? Aman, amanah, jujur. Siapa yang tidak mengenal hebatnya, keamanannya, keistimewaannya, jujurnya, amanatnya Sayyidina Muhammad, semuanya mengenal. Sepakat satu kota Mekah. Sampai mereka pun memberikan gelar Al-Amin. Tiba saatnya di 40 tahun. Ketika Nabi Muhammad membawa risalah dari Allah. Yang mereka sudah menyatakan percaya dan memberikan gelar Al-Amin. Golongan yang pertama mereka menolak. Ada nggak yang kayak gitu? Ada nggak yang menolak? Yang tadi nak rombongan pertama iya, anu geus mengakui Muhammad Al-Amin. Terus Nabi Muhammad menyatakan risalah kepada mereka, tapi mereka menolak. Ada nggak yang kayak gini? Ada. Siapa contohnya? Abu Jahal, Abu Lahab, Uqbah bin Abi Mu'aid, Umayyah bin Khalaf. Ya, banyak mereka. Anehnya secara logika anehnya, 40 tahun kenal, percaya, tapi mereka menolak dalam sekejap. Ini rombongan yang
Sama. Oke, pegang dulu. Ada lagi rombongan yang kedua. Kenal sama Nabi Muhammad. Duduk sama Nabi Muhammad. Ketika Nabi Muhammad membawa risalah hijrah ke Madinah, mereka menyatakan kenabiannya. Di depan Nabi Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Menyatakan keislamannya secara zahir di depan Nabi Muhammad. Ketika Nabi Muhammad membawakan ayat-ayat berkumpul dengan para sahabatnya, ieu jalma-jalma golongan nu kadua pangharepna diukna. Tapi giliran di belakang Kanjeng Nabi Muhammad, waduh, buzzer ini, buzzer. Tahu buzzer? Nah, zaman ayeuna ge aya buzzer. Baheula aya, ayeuna aya. Waduh. Ngegongan, nyingsieunnan. Ketika Nabi Muhammad mau ngajak persiapan perang atas perintah Allah, perang Uhud nih. Geus 1000 geus ngalilu para sahabat gara-gara jalma golongan nu kadua. Erek naon ngilu maneh? Pamajikan maneh jadi janda loh. Ieu ngan 1000 itu musuhna 3000 modar sia. Nya terus terang be Nabi Muhammad ini baru membawa risalah ke Madinah. Ini perang Uhud ini pembalasan dari perang Badar. Yang orang-orang kafir itu kalah. Wah, disingsionan. Berubah kedeung direk panen lo pakaya maneh terjadi panena mun maneh ngilu perang. Padahal ieu jalma nu ngagrogoti ieu teh lamun nabi keur kumpul diuk panghareupna setan deh. Tapi nu kadua ieu golongan nu kadua, tapi mun erek perang digrogoti. Salat subuhna di imah bae. Tara ka masjid. Boa mah meureun teu salat subuh. Jadi kelihatan ini golongan yang kedua. Masya Allah. Sampai nu tadina 1000 orang mau perang Uhud jadi 700, nu 300 bubar. Gara-gara naon? Gara-gara golongan anu nomor 2. Wah, geus bikin kisruh di Madinah teh nomor 2 teh. Kahadenya lain kampanye nomor 1 nomor 2 ya aing kahade ya. Eueuh teu usum ya. Ini lagi menceritakan golongan nomor 2. Siapa mereka? Tadi kan mimiti Abu Jahal, Abu Lahab, abu-abu lah pokoknya mah loba. Uqbah bin Abi Mu'ayt, orang-orang kafir Mekah menolak Nabi Muhammad. Yang kedua, golongan yang kedua, golongan orang-orang munafik. Abdullah bin Ubay bin Salul li rombongan. Abdullah bin Ubay bin Salul. Wah, geus ieu ngagrogoti. Jadi lamun heueuh asa aing sebagai non pahlawan mun cek paribasa maju. Geus maju mah mundur manehna. Ini orang-orang yang kedua. Aing nyemak, masya Allah, mimiti mah heueuh siga nu heueuh, tapi di tukang ngagecek umat Islam. Zaman sekarang yang golongan kedua ada banyak. Masya Allah, seakan-akan dia Islam, menyatakan keislaman secara zahir, tapi batinna ngarusak Islam. Ya golongan nu kadua aya. Golongan nu katilu aya deui, kumpul sama Nabi. Salat jeung Nabi, diuk jeung Nabi, sodakohna hebat, puasana hebat, sagala-galana hebat. Nabi pun tahu dia bukan orang munafik secara zahir dan batin, dia betul-betul sama Allah dan Rasulnya. Bayangkan, hebat saim wa qaim, saimah wa qaimah, lain si saimah kahade ieu. Ya. Ahli puasa, ahli salat, ahli sodakoh, ahli perang, teu lalakina, teu awewena. Tapi ini orang mau mati hese. Mau mati susah, nyebut la ilaha illallah teh hese. La bae. Ieu golongan nu katilu. Aya teu nu kitu? Aya. Saha contohna? Alqamah. Terang Alqamah? Saha Alqamah? Huwa shaim, huwa qaim, masya Allah, huwa jahid, mujahid, ahli puasa, ahli ibadah, ahli sodakoh, duduk jeung Nabi, sholat 5 waktu tepat di masjid. Tapi aneh, rek pae hese, padahal ieu lain ti golongan orang-orang munafik. Ieu golongan nu katilu. Naon golongan naon? Aya. Kunaon rek pae hese? Boga masalah. Jeung saha? Jeung indungna. Masalahna gede henteu. Dianggap ku Alqamah teh masalah leutik.
Ada dua masalah cerita Alqamah ini. Pertama, memang dia durhaka sama orang tuanya walaupun dia anggap itu masalah kecil. Apa? Mendahulukan istrinya dibanding ibunya sampai ibunya itu sakit hati. Padahal ngan sakali mihelakeun naik ontak nalah mun paribahasa nama sok mangga neng heula. Padahal mah kuduna kumaha? Indungna heula. Padahal di situ Alqamah marah Allah, ini masalah sepele. Tapi nggak bisa menyepelekan masalah hukum Allah sekecil apapun. Kalau kita sudah menyepelekan, itu sangat besar di mata Allah Subhanahu wa taala. Jangan lihat dosanya kecil, apalagi dosanya besar, tapi lihat kita berbuat dosa kepada Dia, Allah yang maha besar. Nah, iya golongan nu katilu loba nu kieu ya. Aya nu kitu, aya. Puasa, ibadah, salat, tapi rek paeh hese sampai dibacaan Yasin 7 kali teu paeh-paeh bib. Heunya ieu golongan nu katilu ieu teh ieu. Kunaonnya? Berarti ieu aya masalah lamun teu jeung indungna, jeung bapakna, jeung baturna, jeung tatanggana. Buat tanyakeun ka tatanggana, kunaon cenah ieu paeh hese? Ceuk heueuh aing nyeri hate ieu jalma mun meuleum sate cenah. Kebulna bae ka dieu cenah. Merek nama hanteu, bayangkan gara-gara kebul rek modar hese bisa jadi golongan nu nomor 3. Iya nomor 3 teh golongan hablum minannasna. Aduh nyungsep hablum minallahna mah hebat. Keur mah urang hablum minallahna subuh katinggalan bae jeung tatangga pabeulit bae nya akhirna pindah ka nomor 2. Untung teh nomor 1 ge. Nomor 2 bahaya, nomor 1 juga ya. Ieu mah nya golongan sabaraha? 2,5 meureun heuh. Nu 3 mah tadi kan ahli ibadah, ahli sholat, tapi nya aya urusan jeung manusiana, jeung indungna, jeung bapakna, jeung tatanggana, jeung babaturana, jeung pamajikanna, aya hak-hak yang belum terselesaikan. Urang mah sholatna pabeulit, sodakohna medit, puasa nangan Ramadan bari jeung heueuh gegelendeng, iraha lebarana bari jeung males ibadahna, bari jeung tetangga pasea, berarti urang mah 2,5 lain 3 deui. Ya Allah, ieu nomor 3 ge rek paeh hese. Sarua aya deui awewe perempuan Bu, awewe teh perempuan wanita. Subhanallah, datang seorang sahabat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, fulana binti fulan qad matat. Seorang perempuan dari wanita Ansor meninggal dunia ya Rasulullah. Dia ahli saimah wa qaimah, dia ahli puasa, ahli ibadah, hebat ibadahna. Ya Rasulullah, la'allahu fil jannah, mungkin dia di sorga ya Rasulullah. Kata Rasulullah, la bal hiya finnar. Henteu, anjeunna ayeuna di neraka. Kunaon ya Rasulullah, kan anjeun terang eta ahli ibadah. Heeh. Ahli ibadah, tapi tetap mautna suul khotimah, nunggu di sidang ku Gusti Allah heula. Kunaon? Karena dia masih ada urusan sama tetangga-tetangganya. Mulutna teu bisa dijaga. Ghadzafa hadza. Ngecek ka ditu, ngecek ka dieu, ngomongkeun itu. Nya si Iroh, si Sade, Juju, Kokom, tiluan ngumpul ngomongkeun si Eti. Aya nu kitu? Iya aneh nu tiluan teh Kokom, Juju jeung si Iroh, ahli salat, ahli sedekah, tapi ngecean bae ngomongkeun gagorengan si Eti. Nya akhirna tah saur Kanjeng Nabi. Padahal ieu ahli, nah berarti nu katilu ya. Aya nu kitu aya. Nya muludan teh ya, biar kita paham kita posisi yang kemana. Ulah ngomong hayang cinta jeung Nabi, kumpul jeung Nabi, tapi masih posisina di nu katilu bae. Masih mending di nu katilu tinggal lompat ka nu kaopat. Heeh, ieu mah 2,5 hese. Nu 2 mah nya ulah atuh, mosok jadi buzzer maneh heuh. Walah. Mosok jadi munafik heuh, rek ngadu domba Islam. Masya Allah ya udah benar-benar dihidangkan nanti sama Allah Ta'ala. Ulah nomor 1 nomor 2 mau ulah dilihat ieu urang teh posisinya keadaan lagi di nomor 3 nya lamun teh nya 3 nya 2,5 tadi lah 2,5 nya 2,5 gitu sedekahna sabaraha nyumbang ka pengajian osok tara subuh jam sabaraha jam 8 duha jeung subuh hiji jadi hiji Masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Eta rombongan nu katilu. Rombongan nu kaopat aya deui ahli sedekah, ahli perang, ahli sagala-gala, hablum minallahnya beres, hablum minannasnya beres.
Bahkan mereka dapat pujian dari Allah. Muhammadur Rasulullah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ini lihat, ruhama'u bainahum. Hablum minan nasnya beres. Wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kan bihim khasasa. Mereka tidak memikirkan dirinya. Mereka memahami ketika Rasulullah mengatakan, jangankan sama orang lain, jangankan sama siapapun, dengan tetangganya mereka hati-hati. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim jaruhu. Lihat, disangkutkan dengan keimanan dengan tetangganya. Mun marane heueuh cek Kanjeng Nabi saha-saha jalmi anu beriman ka Allah sareng hari akhir, maka mereka akan memuliakan daripada tetangganya. Sampai mengetahui makna dengan dikatakannya aljar qobladar. Tatangga heula saacan aya nu di imah. Meulem sate, masak udang, kan ambeuna ka dieu ye. Ka tatanggana sebelum ngasih makan marab non. Ngasih makan atau marab, ngasih makan sama anak istrinya, si suami bilang, wahai istriku, jangan kasih makan anak dan yang berada di rumah ini sebelum Anda membagikan kepada tetangga-tetangganya. Ulah sampai ke di akhirat mana kunaon rek pae hese neraka geus dibuka gara-gara kebul sate. Ulah sampai ini Habib lamun tukang dagang sate mah beda deui tukang dagang sate mah tetanggana nu gebleg nu beda deh tukang dagang sate ngebulnya eta mah geus memang tukang dagang beda deh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya. Jadi yang keempat ini urusan vertikal sama horizontalnya beres. Siapa mereka? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Zubair, Tolha, ini semuanya mereka mendapatkan kabar-kabar gembira dari Allah. Nah, ini peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW dan acara Hauliyah ini ketika kita melihat sejarah salaf-salaf orang-orang soleh terdahulu yang kita oleh orang-orang soleh dan mereka para sahabat terus lebahkan Nabi Muhammad, tujuannya untuk apa? Tujuannya untuk menjadikan kita yang nomor 4 secara vertikal dan horizontal beres. Coba introspeksi diri kita, bagaimana horizontal kita, bagaimana vertikal kita. Bagaimana hablum minallahnya kita, bagaimana hablum minannasnya kita. Kadang-kadang ya Allah, ya, suatu perkara yang kecil menjadi besar gara-gara saya punya dendam dengan orang tersebut. Ya Allah. Padahal semua itu lihat akan amal ibadahnya dari urusan hablum minallahnya akan dibekukan oleh Allah sebelum urusan hablum minannasnya beres. Sarua ditangkap korupsi misalkan, korupsi ditangkap, ini belum jadi tersangka, masih jadi saksi misal, belum dijadikan tersangka, ditangkap, diamankan dulu oleh KPK, belum jadi tersangka, itu semua asetnya dibekukan tidak? Dibekukan dulu, kayak ulah diutak-utik, bisik korupsi nya dibeakeun, habis disita. Sama kita pun seperti itu hadirin. Amal-amal ibadah kita dengan urusan kita dengan Allah, sholatnya, puasanya, ngajinya, zakatnya, sodakohnya, nanti dibekukan dulu. Urusan ente jeung tetangga kumaha ente nih kadang-kadang ya. Ente nih kadang-kadang tahu kagak nyaon teu. Iya masih dibekukan. Oh jeung tetangga gara-gara kebul nyeri hate ke di sidang di Gusti Allah. Masya Allah, jangankan urusan kebul, jarum ditanya. Jarum ditanya. Baheula pernah nginjem jarum tadi balikeun, di akhirat ditanya nungguan asup sorga gara-gara jarum 500 tahun dah. Makanya ibu sok nginjem bertetangga sok. Balikeun nginjem teh. Ulah di aku geus nginjem ka laut. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sampai segitunya. Ya, dibekukan sama Allah. Kalau urusan hablum minannasnya beres, baru dikembalikan lagi. Mangga. Tapi kalau belum beres, habis. Jadi dikatakan kata Nabi Muhammad, muflis. Tahu muflis? Orang katanya Nabi Muhammad kepada para sahabatnya, apakah kalian tahu siapa itu orang yang muflis?
Kata Rasulullah, kata sahabatnya, ya Rasulullah, yang kami tahu orang yang muflis itu orang la dinar wala darahim. La dinar wala darahim. Gak punya uang fulus dinar ataupun dirham. Lah, kata Rasulullah. Bukan itu orang yang muflis nanti ja'a fi yaumil qiyamah. Datang di hari kiamat, mereka bawa sodakohnya segunung, bawa ibadahnya segunung, bawa puasanya segunung, bawa sholatnya segunung. Tapi Masya Allah itu amalan-amalan pahalanya akan habis, hilang begitu saja. Akan diberikan kepada orang-orang yang telah engkau sakiti. Yang telah engkau sakiti. Dibikin misalkan Otong jeung si Junen. Si Otong ahli ibadah. Tapi gawena si Otong nyerikeun hate bae ngomongkeun si Junet bae kagorengana. Beb ngomongkeun batur teh kan kadang-kadang ada yang diperbolehkan, ada. Tapi itu ada hukum dalam syariatnya. Henteu padu bae kudu belajar heula. Ulah sok ngadalil bari jeung teu nyaho. Akan disidang sama Allah. Eta pahala si Otong dibikeun kabeh ka si Junet. Dosa si Junet dibikeun kabeh ka si Otong. Matinya Islam. Tapi dikebugan heula ku Gusti Allah di akhirat dibereskeun. Sorga mah sorga, tapi kan lila daek jutaan tahun di neraka. Heunya embung. Nyanggeus bib tenang aya syafaat Kanjeng Nabi. Syafaat itu urusan ente sama Allah, Nabi bisa nolong insya Allah. Tapi kalau udah urusan sama manusia cek Nabi nya bereskeun heula. Ieu ge sarua umat urang, ieu ge sarua umat urang. Makanya jangan macem-macem. Ieu urang masih golongan rombongan nu kadua 2,5 jeung 3 3,5 saeutik komo 4 hese. Ayeuna peringatan Maulid kudu bisa paling henteu kudu nomor 3,5 erek menuju 4. Gagian 3,5 teh maksudna mah kalau masih punya salah peringatan Maulid hayang ngimpi Nabi, hayang kumpul jeung Nabi tapi masih ribut jeung tetanggana moal karang ngimpi Nabi datang ka modar ge. Moal. Sholawat terus, nya sholawat teh biar kita ini akur sama tetangga. Enggak, kenapa? Sholawat itu adalah cahaya. Cahaya itu yang menyirami hati. Ketika hati bersih, hatinya suci, berkat sholawat kepada Nabi, mereka mau menghidupkan sunnah. Dan sunnah itu adalah cahaya. Dengan sunnah bisa membersihkan hati. Insya Allah kata tanggana akur. Insya Allah jeung masyarakatna akur. Insya Allah jeung keluargana akur. Di situ Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi hadirin kudu berusaha bisa nu nomor 4. Kumaha carana nyaeta lamun hayang nu nomor 4 lihat para sahabat Rasulullah. Bersihkan hatinya, sucikan hatinya. Momentum Maulid Nabi Muhammad perbanyak sholawat dan hidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini orang-orang soleh acara haul siapapun yang dihaulinya itu mereka begitu, tidak melangkah mereka kecuali langkahnya ingin seperti yang nomor 4 seperti Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan yang lainnya. Mereka tidak melangkah kecuali langkahnya itu didasari dengan sunnah Rasulullah dan didasari dengan niat yang baik, datang kepada Allah yang baik. Datang kepada Allah yang baik dengan sungguh-sungguh. Karena ini petunjuk dari Allah. Mereka akan dapat petunjuk dari Allah kalau dia datang sama Allah datangnya sungguh. Jadi 3 nu kudu dicepeng teh. Pertama sunnah dihirupkeun, nu kadua sholawat, anu katilu datang ka Gusti Allah teh maksudna teh datangna nya ulah indah. Maksudna naon? Boga niat anu lillahi taala. Nyanggeus bib mun kitu Habib ge ceramah-ceramah teh lillahi taala bae ulah dibayar. Nyanggeus teu naon aing mah teu dibayar ge asal pamajikan aing ge lillahi taala teu diparab. Meuli bensin ge aing teu diminta bayaran. Kakarek. Ini bukan masalah ranah daripada ikhlas di sini. Ya. Kecuali kalau kiainya, dai-nya, habaibna rek diundang amplopan sabaraha. Mending undang aing, Bib paling mere 5 juta. Ah kurang aing mah 10 hayangna. Ah, ieu udah tawar-tawaran gini berarti ini bajingan. Setan, ini ulah baksu. Pokoknya jadi kumaha Habibnya narimakeun, rek saeutik narima, rek gede narima. Pokoknya nyirikeun bae lamun merena saeutik berarti medit sahibul betna gitu bae geus. Gampang. Mun merena gede berarti dermawan. Geus gampang. Da pahalana ge balikna ka aranjeuna. Tapi tolong kan gitu ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi intinya sholawat yang banyak, sunnah dihidupkan. Ini orang-orang soleh seperti itu yang dihaulinya.
Kenapa? Ini ketika hatinya bersih, urusan hablum minallahnya enteng, harusna hablum minannasnya enteng. Insya Allah kita nomor 4 bisa kumpul sama Nabi. Dan yang terpenting, datangnya kepada Allah itu bukan datangnya pura-pura. Maksudnya niat baik. Ini adalah kunci hidayah. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mereka yang datang kepada Allah, datangnya sungguh-sungguh, tidak pura-pura, dia akan mendapatkan petunjuk dari Allah. Lihat mereka. Orang-orang soleh datang sama Allah sungguh-sungguh ya dapat petunjuk. Hirupna barokah. Gawe di mana kiai? Teboga dagangan, teboga naon, tapi menang segala-gala. Ketentraman dan ketenangan jiwa Allah berikan. Petunjuk dari Gusti Allah. Berarti masih ketika Allah mengatakan, datang sama Allah sungguh-sungguh. Berarti ada orang yang datang sama Allah tidak sungguh-sungguh. Ayat anu gitu. Ayat. Ngilu pengajian ngilu. Kan pengajian ka Gusti Allah dongkap. Tapi pengajianna aya gaduh tujuan. Rek naon, rek nyalonkeun kubu aing mah. Rek nyalonkeun bupati. Rek nyalonkeun dewan. Rek nyalonkeun presiden. Jadi datang ke Gusti Allah. Tapi datangnya pura-pura. Ya terlihat orang yang pura-pura itu terlihat hadirin. Oh enggak Beb, kalau sudah jadi saya nggak datang itu bukan saya nggak ingin datang, tapi sibuknya mah enggak. Kumaha ibu eta mah, kumaha bapak. Tapi nya kudu ngarti, kudu aya waktos, aya kamari keur kampanye kan lebih sibuk sebenarnya. Karena saya pengalaman pribadi Pak, pengalaman pribadi. Betul ini kata Allah, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mafhum mukhalafahnya berarti ada orang yang datang sama Allah tapi datangnya bukan untuk Allah. Datangnya untuk apa? Pribadinya, untuk golongannya, untuk ormasnya, untuk partainya. Naudzubillah. Bukan untuk Allah. Kalau untuk Allah, dia bakal diberi hidayah, pasti mereka akan mendapatkan cahaya. Urusan hablum minallahnya beres, urusan hablum minannasnya bakalan beres. Saya kasih cerita terakhir Ibu. Cerita terakhir, ini jam 12. Cerita terakhir. Ini pengalaman pribadi saya. Saya diundang di luar Jawa. Ya adzannya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu rabb hadhihi da'wati tammah wa salatil qa'imah di sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa daratul aliyah rafiyah wa qadama qawm radwani rahmarahimin ya rahmarahimin ya rabbi fili wali walidayya rabbi fili wali walidayya rabbi fili wali walidayya rahamhum kama rabbawna shighara rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzaban nar qim salah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Saya kasih cerita pengalaman pribadi saya biar ibu dan bapak tahu. Bukan hanya saya mengatakan kepada mereka, para pejabat atau siapapun, semuanya. Jangan sampai kita datang kepada Allah datangnya pura-pura, tapi semuanya kita untuk Allah Subhanahu wa taala. Ini yang akan mendatangkan petunjuk dari Allah untuk kita, keluarga kita. Apapun pekerjaannya, mau ulamanya, mau ustadznya, mau petaninya, mau jaga tokonya, mau aparatur pemerintahnya, tolong mereka ketika bekerja semua niatkan untuk Allah Subhanahu wa taala. Saya pengalaman pribadi, kenapa saya cerita begitu? Mereka datang sama Allah tapi datangnya pura-pura. Mun rek nyalonkeun bae datang teh geus nyalonkeun mah poho deui cenah. Memang kenyataan naon? Abdi nuju diundang di ulam di luar Jawa. Berangkat, dijemput. Turun dari airport dijemput pakai mobil, jemput. Sebelum masuk ke rumahnya dimasukkan dulu ke masjid. Bilang, "Beb, ini masjid nanti malam acara di sini." "Oh iya," saya bilang. Apa yang saya miris hati nyeri. Aduh, ningali karpetna barolong, Pak. Ya Allah, cek interek acara. Nanti malam acara kayak gini. Yang gimana Beb? Nggak ada Beb cenah. Tetangga ge cenah minjem mangge palingnya saeutik di tukang masih barolong cenah. Aduh, jeung nambalan nu tukang. Jero hate ieu mah. Bikeun bae kitu amplopna cek aing. Tapi aing ge butuh. Ada blak-blakan bae, Habib ge badusa sarua. Keur mah ieu undangan Kerma ieu teh undangan awal-awal geus corona amplop eueuh, duit beak. Bari jeung hate teh wah geus gelut ieu antara malaikat jeung jurig hate teh. Bikeun teu. Ya lumayan di luar Jawa mah amplopna gede, bikeun teu.
Nu meunang jurig eleh mah cek teh geus lah heman bawa balik bae. Aing ge butuh balik aing teh. Dan daripada urang mikeun kapaksa teu ikhlas, bawa balik bae aing. Dan dianya juga nggak minta, cuman ini mah inisiatif. Akhirnya saya pulang 3 bulan diundang lagi. Nah 3 bulan ti undangan eta mah geus loba undangan. Geus loba ceramah, amplop geus karandel lah. Insyaallah sudah bisa napas, sudah bisa nyengir. Sudah bisa. Masya Allah diundang deui, subhanallah kejadianna di masjid eta deui. Begitu saya tutup telepon geus niat amplopna ku aing dibikeun ayeuna. Geus bikeun bae. Malaikatna meunang ayeuna. Da setan geus loba duit sih. Geus dibikeun, geus niat mangkat saminggu teh mangkat. Nyampe sana tetap acaranya di masjid itu. Tadi bulan Mulud, ayeuna bulan Rajab. Pas lihat, cih, karpetna geus alus ayeuna mah. Duit aing selamat berarti ya. Alhamdulillah cek aing. Nah ini lihat. Niat menang niat ge menang pahala. Tapi jangan memanipulasi Gusti Allah ya. Saya dalam hati aduh geus lah mending dibikin anu sejen ya. Mending dibikin terus boga cek naon. Bos. Niatul mukmin khairun min amali. Pahalana meunang duitna tetep aya. Tapi jangan memanipulasi geus lah mun kitu mah cenah umat Kanjeng Nabi mah bating geus ukur niat bae ge meunang pahala. Aya jalma nu datang ka masjid mau duit 2 juta hareupeun masjid nyekel duitna balik deui. Geus nawaitu cenah geus meunang cenah. Lah hanya beda. Nu disebut niatul mukmin khairun min amali, niat seorang mukmin itu lebih baik dapat daripada amalnya walaupun dia belum beramal tapi udah niat dia dapat pahala kalau ada 2 syarat. Ada sabaraha? Memang anjeuna teu gablek duit, teu boga duit. Aduh urang hayang ningali pasantren deui eueuh kurang alus eta masjidna aing mun boga duit hayang nyumbang. Hayang nyumbang 10 juta tapi boga duit tangan 100.000. Berean. 100.000 nabikeun pahala da meunang 10 juta 100.000. Tapi memang anjeuna betul-betul teu boga duit. Ieu mah saukur niat ya. Tapi duit loba tapi teu dibikeunnya moal eta mah nipu Gusti Allah nya diseungseurikeun Gusti Allah na ge. Sia mah rek nipu nya moal meunang hidayah nu aya nyungsep. Atau syarat yang kedua, kalau yang kedua itu dia sudah berusaha. Subhanallah di tengah-tengah jalan duitna leungit. Respect mere duit. Boga duit 2 juta rek nyumbang cenah Pak Kiai ka pondok pesantren Al Ihsan, Aisan. Kakarek bah areupan duitna cih murah ka mana? Nya teu jadi balik deui. Tapi pahalana menang. Ulah manipulasi geus meunang mau duit hareupeun pondok pesantren Al Ihsan nawaitu merek ka Al Ihsan balik deui. Nya beda. Masya Allah. Ini satu keistimewaan. Saya bilang alhamdulillah. Saya tanya sama imam masjid, karpetna ti mana ya alus ayeuna mah? Muhun bib alhamdulillah aya calon bupati, calon ya. Merean, bukan masjid ini ada 5 masjid di sini dikasih semua. Oh alhamdulillah saya bilang. Yes. Lebaran Idul Fitri halal bihalal diundang deui. Asup ka ditu teh naon karpetna bolong deui. Cih. Kamari nu mana nu ti bupati? Calon bupati. Muhun bib calon bupatina eleh dicokot deui cenah. Lah. Aya nu kitu. Memang bener datang ka Gusti Allah, sedekah buat masjid. Tapi datangnya pura-pura, bukan karena Gusti Allah. Yang enggak bakal dapat hidayah. Orang yang dapat hidayah itu yang datang betul-betul kepada Gusti Allah. Oleh karena itu hayu rubah niat kita di tahun sekarang ini bulan Maulid, niat yang baik. Banyakin sholawatnya, hidupkan sunnah Rasulullah dari sesuatu yang kecil dulu. Geus ulang ngomongkeun sunnah tahajud nu garana geus. Komo salakina bu cenah sunnah kawin deui geus ulah denge sia gitu ngomong sunnah kawin deui. Ulah ngomong sunnah kawin deui, ieu make sendal copot sendal kiri jeung kanan heula ulah poho Bapak gitu. Bapak mah lenek ngomong sunnah nafsu gitu ka awewe. Masya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya, hidupkan dari sesuatu yang kecil. Kita jadikan momentum sebulan ini kita bisa melihat wajah Nabi Muhammad. Kalau semuanya orang-orang Indonesia bisa menghidupkan sunnah, banyakin sholawat, niat yang benar untuk Allah, insya Allah Indonesia aman. Moal pabareuli teh moal para sehat teh moal. Eta nu bazar-bazar nyieun hoak-hoak geus kedereun. Kenapa? Karena mereka penuh dikelilingi dengan cahaya rahmah, dengan cahaya kasih sayang Sayyidina Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Ayo sama-sama kita meminta dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala di kesempatan yang baik ini, di kesempatan yang penuh dengan kasih sayang barakah pada siang hari ini. Ya Allah, tidak keluar dari tempat ini kecuali Engkau sudah ampuni dosa-dosa kita semua. Tidak keluar dari tempat ini kecuali Allah sudah angkat derajat kita semua. Tidak keluar dari tempat ini ya Allah, harapan kami bisa dikumpulkan bersama Nabi Muhammad dengan orang-orang soleh, dengan aulia Allah. Tidak keluar dari tempat ini kecuali Engkau sudah catat ya Allah, kami adalah orang-orang yang mencintaimu dan mencintai kasihmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ala man salafuna salihun wa ala man wa habib Umar wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij 'alal muslimin rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wan alhamdulillahi rabbil alamin. Qabul wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada guru kita Habib Ahmad bin Abdul Al-Kaf yang telah memberikan tausiah. Dengan ditutupnya doa maka berakhirlah acara kita, dan kepada para tamu undangan, para sepuh, para kiai, para bapak, dipersilakan untuk menyicipi hidangan yang telah kami sediakan. Dan kami pembawa acara kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih atas segala perhatian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسول الله سلام عليك يا رفيع الشافي وذرني عبديني رتلني يا أهيل الجود وكرم وبآياتي القرآن ونور فالدين فينا أخواني نعرف البطحاء وتعرفنا والصفا والبيت يلافنا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشافي والدرجي عفتي